baris dipikir utawi sabana mantenang melaksanakan eta angkitu secara rutinanya hancapna eta dina bab fikih mangga melajenkeun panginten dina dengan ieu kautamianana dina sasi Maulid Nabi nya seolah-olah urang sadayana memperingati karena kelahiran junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga warga sareng tempat disanakeun teman-teman utami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim. Bismillahi masyaallah la mawzuda illallah. Bismillahi masyaallah la matluba illallah. Bismillahi masyaallah la maqsuda illallah. Asyaallahu ayazhala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawaddah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Is'al fi qalbi mu'izzatan fil hamika wa rasydan fi taufiqika ya wafi ya man la taufiqu illa indah wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Hadirin rahimakumullah, para ibu, para bapak, hormaten simkuring, alhamdulillah dina saah ayeuna rutinan sapertos biasa di Masjid Al Amin urang ngalaksanakeun salah sawios kawajiban urang. Bahkan menurut sebagian ulama ternyata ngaos rutinan teh hukumna fardu ain ibu bapak. Terutama nu dibahasna berkaitan dengan ibadah, fikih, atanapi akhlak, atanapi ilmu tasawuf. Benten jeung takbir akbar sataun sakali dina sasi mulu cenah teh aya takbir akbar eta mah fardu kifayah. Wajib kene ayeuna fardu ain gitu nya. Doain komo nu caket masjid punya. Mudah-mudahan orang alhamdulillah masih biasa istiqomah. Begituna mangga para hadirin, para ibu sadayana, para bapak orang muatan taukidan heula niat itikaf di masjid supados langkung-langkung berkah ti Allah, urang kenging ilmu anu tiasa bermanfaat kanggo kehidupan urang sadayana, terkhusus anu bade dibahas ku urang sadayana dina saayana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an atakifa fi hadal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Niat abi i'tikaf di ieu masjid sunat karena Allah Ta'ala. Alhamdulillah para ibu, para bapak orang fokus ayeuna bade ngaosnya berkaitan masih ngalajengkeun kana hanca tina bab fikih. Sareng simkuring kadu PR bakal dijelaskeun u kamari pentarosan anu mana teh nu rame teh anu khutbah 2 kali anu khutbah jeung imam urang bahas aya simkuring anu mukaan kitab Ianatul Thalibin urang bahas ayeuna oke satos nya urang lajengkeun heula kana hanca di antawisna masih ngabahas gambaran berjamaah. Nu kamana nu parantos dibahas tentang fadilah berjamaah luar biasa, terutama kanggo para bapak, para pemuda, anak laki-laki. Sehingga ngajanikeun hiji wasilah urang hoyong kaberkahan ti Allah, maka para bapak terutama sing istiqomah ibadah salat berjamaah. Ngalajengkeun dina pasal anu terakhir dina syarat berjamaah
Nyaeta nomor ke-10 sareng nomor ke-11. Aya 11 perkaranya. Anu nomor ke-10na saur ieu pengarang kitab Safinatun Najah wa ala yukhalifahu fi sunnatil fahisatil mukhalafah. Hartosna ulah nyulayaan itu si makmum dina sunat anu dilakukeun ku si imam. Jadi kudu ikut. Lamun mah dina ngalaksanakeun si imam teh sujud tilawah. Kan aya surah-surah anu sunat sujud tilawah seperti anu paling sok diawas contohna teh surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tak aya terakhir wasjud waqtarib sunat sujud tilawah. Imam teh sujud tilawah, urang teh apa? Geuning imam kalau ka sujud geus maca surat pendek teh batal ta imam, ceuk makmum teh nu teu hafal teh. Maka posisina wajib si makmum ngikuti imam sujud tilawah. Lamun teu berarti batal berjamaahna. Malah ngabatalkeun sorangan da sieun salah. Si makmum teh teu apal teh kana sujud tilawah, tah berarti teu sah berjamaahna. Ikuti imam, da imam piraku teu apal. Ulah sunudon ka imam gitu nya. Kudu sunudon da berilmu meureun imam teh gitu nya. Maka posisina wayahna atanapi sujud sahwi. Si imam teh poho teu kunut subuh teh. Sujud sahwi, makmum ikut sujud sahwi. Atanapi teu tasyahud awal, sujud sahwi si imam, makmum ikut sujud sahwi. Berbagai macam aktivitas nu sifatna sunat nu dilakonan ku imam, maka pikeun ngesahkeun berjamaah si makmum kedah ikut lamun leres eta. Lamun salam mah ulah imam geleng-geleng kepala ulah diikuti eta mah dasar. Atanapi imam posisina ngalaksanakeun perkara-perkara nu ngabatalkeun kana salat. Gerak 3 kali leuwih-leuwihan maka posisina batal salatna terutama gawatan nu ageung. Tah ulah diturutan eta mah ada pembatalan gitu nya. Ieu mah anu kaetan sunnah bahkan posisina dina rukun salat ge urang kedah ikut ka imam dina perkawis ibadah salat berjamaah. Anu ka-11 nu terakhir wa ayyutabi'ahu jeung kudu turut salawasna si makmum ka imam dina pertinggahan gerak keur salat. Ngan dina perkawis muqarana ngabarengan imam atau turut ka imam kahiji bareng. Ieu barengnya posisina. Bareng teh posisina aya anu matak ngabatalkeun kana salat teu kenging bareng. Jadi maksud nurut di dia ikuti imam dulu baru makmum. Ngan aya sifat muqarana anu sifatna haram nu ngabatalkeun kana salat. Seperti barengna imam jeung makmum dina takbiratul ihram. Wayahna imam heula nembe makmum. Beres Allahu Akbar. Imam beres nembe makmum ulah bareng. Komo miheulaan mah batal salat berjamaah. Ulah bareng hayang bareng jeung imam kena kudu ngabarengan. Aya perkara anu hukumna batal haram lamun bareng jeung imam. Bereskeun lah imam Allahu Akbar nembe barengna imam nembe makmum Allahu Akbar. Tah eta hukumna kade. Turut atanapi ngabarengan imam posisina kedah apal oge ilmuna. Teras anu kadua bareng aya nu hukumna sunnah, tah ieu mah dianjurkeun bareng. Tadi mah ulah bareng, mengikutinya ulah bareng, sabab bisa batal. Komo lamun miheulaan, bareng oge teu meunang nu tadi. Imam can takbiratul ihram, urang makmum geus takbiratul ihram, teu meunang kan lain. Makmum mah kudu manut ka imam kitu nya. Tah, aita apal mah nya wayahna pasian terang. Kurang terang gitu nya. Kade wayananya kecuali teu apal posisina sapna makmumna sap anu tung ujung suara imam teh teh takbiratul ihram can nya beneran geus diyakin dang lila teh tadi piraku can takbiratul ihram si makmum ditugang teh Allah padahal can eta mah karena teu apal teu naon ngan lamun posisina apal ngadengen suara geuning teu acan batalkeun balikan deui ada deui si makmumna ka awal deui kitu nya.
Anu hukumna sunat ngabarengan imam ketika maca amin satos surah Al-Fatihah bareng sunat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cek imam teh Rabbik firlana wali walidina amin bareng amin. Ha sunnah eta mah. Nya tah. Kumaha lamun posisina imam teu maca amin tapi makmum maca amin satos waladolin teu jadi masalah. Eta mah bahkan disunatkeun ngaos amin walaupun imam teu maca amin. Sunat makmum maca amin. Nganu sok aya tadi anu di Rabbik firlana wali walidina amin cek imam teh ikuti heul amun sok biasa imam ngaos kitu. Aya nu teu sabat waladolin amin. Biasanya sok benten-benten imam. Aya nu sok Rabbik firlana wali walidina amin cek imam teh. Mangga tenan naon memang sunnahna nganggo eta Rabbik firli atanapi Rabbik firlana lamun jadi imam mah. Kakuping ku makmum tenan naon ditarikeun oge nya eta dina perkawis salat berjamaah. Aya oge anu hukumna makruh hilang padilah salat berjamaah nu 27 derajat ganjaranana ketika bareng dina awe salam. Awe salam wayahna imam heula nembe makmum. Lamun bareng teu batal ngan padilah berjamaahna teu kenging. Aya kade imam heula nya imam heula gitu. Salam anu kahiji dan anu kadua mah sunnah. Salam nu kahiji hukumna rukun, salam nu kadua hukumna sunnah hayat. Jadi lamun ayeuna urang assalamualaikum imam tos salam nu kahiji, urang mengikuti teras situt tos cekap. Teu kudu wudu deui, teu kudu salat deui. Tos beres nepi ka salam nu kahiji. Ai salam nu kadua mah hukumna sunnah hayat. Ngan urang tetap cinta kepada Rasulullah, mengikuti apa yang disunnahkan oleh Rasulullah walaupun sistemnya sunnah hayat, sunnah yang posisinya walaupun tidak dilaksanakan tidak jadi masalah ngan teu kenging pahala. Taeta para hadirin, para bapak, para ibu sadayana, 11 gambaran atanapi 11 syarat ketika orang berjamaah. Posisina janten makmum, terutama para bapak keun da ibu-ibu mamareun ukur ayeuna hungkul berjamaah teh anu hari biasa mah jarang nyebutnya mun aya kerutinan pangaosan nembe ikut berjamaah. Bapak-bapak ye pangpangna wayahna paknya supados ibadah orang kenging panampian di Allah Subhanahu wa taala. Walaupun hakikatna tetap Allah anu punya hak prerogatif untuk menerima ibadah, cuman kan aya wasilah, aya cukang lantaran, aya syariat, aya ilmu. Ketika posisi orang ayeuna ibadah teu nganggo ilmu madodatun ditolak ku Allah. Komo ieu posisina orang nuju belajar. Setiap belajar uninga wajib diamalkeun, dipake, diterapkeun, diimplementasikan. Taeta panginten dina perkawis urang ngalaksanakeun ibadah syarat berjamaah. Simkuring ngajak ka para bapak sadayana sok istiqomah dina berjamaah, ulah sifatna ulah nepikeun ka urang gara-gara sibuk ku dunia hilap ka akhirat, terutama dina ngalaksanakeun salat berjamaah. Hadirin rahimakumullah, ayeuna pembahasan sauninga ku para hadirin sadayana kamari urang parantos ngalaksanakeun salah sawios tradisi. Tradisi atanapi budaya yang sudah menjadi sebuah kebiasaan di lingkungan sebagian orang-orang yang mengaku sebagai umat Rasulullah. Orang beriman, orang Islam melaksanakan peringatan Maulid atanapi hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu janten pertarosan ieu sok aya oge anu nyebatkeun teu meunang bid'ah. Pokona mah teu meunang, teu aya dalilna. Teu aya cukang lantaran perintah dari Rasulullah, bahkan teu dicontohan ku Rasulullah. Tah ieu urang bongkar urang sadayana satacan ngabahas tentang hikmah naon anu kedah ku urang diambil ketika urang beres memperingati Maulid atanapi hari kelahiran atanapi dina tanggalan kelahiran Rasulullah. Secara tidak langsung
dalilnya tentang maulid itu ibu bapak ayat tina Al-Quran sareng hadis, namun sifatnya secara tidak langsung. Siapa yang mengatakan? Imam As-Suyuti dalam sebuah tafsir, beliau menafsirkan salah satu surah yang diperintahkan untuk secara tidak langsung melaksanakan maulid adalah diantaranya surah Yunus ayat 58. Mangga dicek ke bapak-bapak tafsirna ayat di dinya. Jadi dina surah Yunus ieu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, kul bifadlillah wa birahmatihi falidzalika yafrahu fayafrahu. Saur Allah, kul bejakeun ku anjeun Muhammad. Ketika Allah mamparin karunia yang begitu besar sareng rahmatnya Allah, maka kulantaran kitu baru ngaanjeun kabeh. Kulantaran turuna rahmat, turuna anugerah ti Allah geura bunga. Sedangkan fadlul lidinya aya nu ngamaknaan ketika Allah menurunkan Al-Qur'an kepada kita, atau Al-Qur'an dijadikan sebagai hidayah, sebagai pemegang hidup kita. Maka kita harus bahagia, harus bersyukur. Kemudian yang kedua, birahmatillah, birahmatihi, yaitu karunia Allah dalam bentuk rahmat. Siapa? Isinya adalah ketika lahirnya, ketika diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu menurut Imam As-Suyuti. Maka ketika kita bahagia diekspresikan dengan apa saja kebahagiaannya, asalkan tidak keluar dari aturan Al-Quran dan As-Sunnah, maka hal tersebut bagian dari kita memuliakan kelahiran Rasulullah. Termasuk mungkin ulama-ulama dulu sampai sekarang jadi tradisi, bukan syariat, jadi budaya. Ngan di dalamna aya nilai-nilai kasayang, maka insya Allah pahala luar biasa ketika kita melaksanakan perayaan maulid, hari kelahiran ataupun tanggal atau bulan kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka tidak ada salahnya, walaupun memang laras bid'ah. Bid'ah itu sesuatu hal yang tidak dicontohkan oleh Rasul. Tapi emut lamun ngawas alat, ilmu alat, bid'ah teh aya dua. Aya bid'ah hasanah, aya bid'ah dolalah. Bid'ah dolalah bid'ah anu sasar. Ketika para ibu para bapak sholat subuh 4 rakaat, eta bid'ah dolalah. Teu meunang nanti ditu lagi 2 rakaat. Kena getol sholat ditambahan bahkan 10 rakaat tetap bid'ah. Teu dicontohan ku Rasul. Tapi bid'ah hasanah posisina sesuatu hal yang memang secara tidak langsung tidak dicontohi oleh Rasulullah, tapi ada nilai-nilai kebaikan. Dengan adanya acara muludan, silaturahmi terjalin, ilmu semakin bermanfaat, semakin berkembang. Naon sababna? Biasana ngondang kiaina anu tara biasa-biasa, napi nu luar biasa ngondang ka dieu kitu nya. Kamana we perayaanana teras ngaoskeun al berjanji, ngaos marhaba, ngaos sholawat, ngaos Al-Qur'an, ngaos sejarah Rasulullah, urang jadi kainget-inget deui tina perjuangan Rasulullah, maka eta kalintang saena insyaallah kenging pahala, kenging ibadah. Lamun urang ngalaksanakeun perayaan seperti kitu. Data aya perayaan Maulud anu sifatna negatif, ngarayakeun Maulud anu ngondang penyanyi dangdut, ada kenal guna penyanyi dangdut. Atanapi yang sifatnya negatif tak aya. Nu dicontohan ku ulama-ulama soleh ge tipayun terusus di Indonesia, tetap pasti perayaan Maulid sifatnya positif sae. Maka sok lestarikan eta ibu bapak. Lanjutkan setahun sekali khususna. Namun ke orang ambil hikmahna, ulangan saukul seremonial hungku dalam bentuk rutinan setahun sekali, bari jeung teu diambil hikmahna, rugi engke urang gitunya. Lamun urang ngarayakeun mauludan tapi teu diambil naon hikmahna tina urang ngalaksanakeun peringatan maulid teh. Anu kadua ibu bapak dalilna tina hadis Rasulullah. Salah sawios hadis Rasulullah anu secara tidak langsung bahwa perayaan Maulud dicontohan ku Rasulullah ketika Rasul ngalaksanakeun saum Senin Kemis. Ditaros ku para sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau teh rajin melaksanakan saum Senin Kemis?" Walaran Rasulullah nu kahiji, karena hari Senin dan hari Kamis pelaporan catatan amal kita selama seminggu sekali teh 2 kali dilaporkeun ku malaikat raqib sareng atid.
Maka posisinya aku ingin ketika malaikat melaporkan catatan amalku, aku dalam kondisi keadaan saum dan dosa-dosaku dihapus oleh Allah. Eta kahiji dalilna. Saum Senin Kamis teh sunnah. Ibu osok saum bapak? Tara kaliwat. Alhamdulillah taranya tara kaliwat. Aya nanya saya, nyabonya? Tara kaliwat. Tapi misalnya Pak Ustaz, ibu-ibu osok Senin Kamis. Saya kenal naonnya? Orang main. Mencret. Anu Anu kadua, ternyata Rasul ngamalar kunaon saum Senin karena di hari Senin adalah hari kelahiranku. Sehingga aku ingin mensyukuri kenikmatan yang telah Allah berikan, aku dilahirkan pada hari Senin. Maka itu jadi patokan. Ketika kita orang yang mungkin ingin dicintai oleh Rasulullah, ingin mahabbah kepada Rasulullah, kenapa tidak? Ketika kita merayakan hari kelahiran Rasulullah, hari ulang tahun beuki, ibu ulang tahun bapak, kabudakan ulang tahunnya, milad dan sebagainya, hari panutan orang, anu jelas-jelas suri toladan orang, teu dielingan, teu diengutan ku urang maksudna hari kelahiranana. Maka posisinya tidinya lah suatu hal yang menunjukkan bahwa ibadah pasti ada dalilnya, walaupun sifat dalilnya ini tidak secara tidak langsung bisa lebat karena ijma ulama atau nabi qiyas ketika ada dalil Al-Quran surah Yunus salah satunya ayat 58 dan hadis Rasulullah tentang bagaimana Rasul melaksanakan puasa Senin sebagai tanda syukur kepada Allah karena merasa bahagia. Nah eta ibu bisi nu naros teu meunang muludan eta ayat Rasulna nah maneh begitu gitu nyebuteun gitu anu beuki mangga anu teu beuki cicing ulah nyarek da eta mah saha ka saya eta ibunya para bapak sebab aya nuju rame viral berkaitan dengan sesuatu hal yang sifatnya bina setiap yang bina masuk neraka keula ulah nyebutkeun bina sesat sabab bina aya 2 lamun kitu mah anjeun ngalaksanakeun aktivitas di alam dunia di luhur sausap kepala sampai ke handap sausap haisibas dampal berarti bina kabeh. Da Rasul nganggo sorban, nganggo gamis, hari ente itu. Ras Rasul mah kan teu nganggo nonton ara nyawa HP, data aya HP zaman Rasul mah. Ara nonton TV hari ente, rumah seperti kumaha, berarti bina eta oge. Lamun diambil rata seperti kitu bid'ah sesat. Sesuatu hal yang baru tidak jadi masalah asalkan tidak keluar dari Al-Quran dan As-Sunnah selagi tidak sesat. Ibunya bapak tayata panginten perkawis kauningakeun ku urang sadayana pikeun naon? Pikeun mempertahankan tradisi budaya urang nu sifatna sae. Ayeuna naon anu kedah diambil? Nu kedah diambil nu pertama, bagaimana ketika kita mensyukuri nikmat Allah, begitu Allah mengutus Rasulullah. Kenapa ibu bapak kita harus bersyukur? Karena beliaulah kita bisa berdiri atau duduk di sini mempelajari ilmu agama Islam. Bahwa Rasulullah dalam ayat Al-Quran yang lain surah Al-Bayyinah 107 wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bahwa diutusnya Rasul itu untuk menjadi rahmat lil alamin sebagai wasilah dari Allah. Maka kita sudah sepantasnya bersyukur, bahagia dan ingin diaku sebagai umatnya. Begitu beres ngalaksanakeun muludan, rasa syukur itu buktikan dengan senantiasa melaksanakan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Tadi Senin Kamis, alhamdulillah dari contohan ku Rasul, orang rajin gitunya. Teu aya pamengan mah sok laksanakeun ulah ngagugu nafsu ngumbar amarah teh jekolot mah da kitu Bu bapak sifatna pisurgaeun mah sangeuk hoream al jannatu khuffat bil makari wan naru khuffat bis sahwat. Surga mah halangan ku hoream, ari neraka mah kajorong ku nafsu teh syahwat teh ku setan gitu. Mataknya katinggalina serba hoream kana kasayan mah pangajian hoream menikeun cicing we di imah ceuk anu kahalangan kanikmatan hidayahna ku Allah teu aya usaha ikhtiar pikeun menjemput hidayah. Salah sawiosna pengawasan dia merupakan hidayah dari Allah untuk menurunkan taufik. Taufik bisa turun kalau hidayahnya dijemput. Kalau hidayahnya dibiarkan begitu saja, geula mal nganggo ka kerudung dan can turun hidayah. Itu dipaksakeun daya usaha mah, malaya taufik di Allah. Hidayahna kedah dijemput gitu. Sapertos dongkap ka pangaosan.
Terus anu kadua rasa syukur itu buktikan dengan tadi menjalankan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Di surah Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, eta ibu bahwa Allah tos masihan uninga dalam diri Rasul ada uswatun hasanah, contoh suri toladan yang sangat baik. Kata Siti Aisyah bahwa Rasulullah akhlaknya adalah Quran yang berjalan. Ayeuna hawatos Bapak Ibu ningali dina media, ayeuna keur muncul pembulian korban-korban anak-anak kurang sadayana, terutama nu viral kamari di Cilacap di Majenang nya, anu posisina di tenggelan ku babaturanana. Kan aya pembulian teh Ibu jelas dilarang. Secara agama hukumna teu meunang, secara hukum pemerintah ayeuna tos aya undang-undang. Matak sim kuring ngajar barudak rada kaiket ku hukum. Rek nampelengkan teu meunang. Walaupun ceuk paribasana zaman baheula makan banyak sim kuring kaalaman dicabok ku guru. Tara bebeja ka kolot ditambahan eta nepi ngadu. Justru lamun ngadu ka kolot teh beuki ditambahan ku kolot disiksana tuh. Baheula mah. Ayeuna mah kan budak ngalapor ka orang tua anu nasteung. Wah, ieu teu meunang kieu. Tumuna muncul hukum atanapi hak asasi manusia. Namun dina pembulian ieu kan aya pembulian yang sifatnya verbal, ada non verbal. Iji model non verbal teh ngahina ibu ku kataan ku carios ngejek ngahina teu meunang pembulian maksudna. Jadi budak terpojokan sampai aya anu gantung diri anu loncat di lantai 2 anak SD gara-gara dihina ku baturanana. Eta ge sami pembulian. Ayeuna tos mulai karena viral nu kamari di Cilacap mulai muncul kasus-kasus pembulian terutama di sekolah, anak-anak sekolah. Ujung-ujungnya pendidikan yang disalahkan. Padahal bisa berjalannya dunia pendidikan tetap tidak lepas dari peran orang tua. Sebab madrasatul ula ada di orang tua. Jangan menyalahkan sekolah Ibu Bapak. Tetap kita pun punya peran penting bagaimana mengawasi anak kita terutama ketika di lingkungan, bukan di sekolah. Kan di sekolah mah kewajiban sekolah. Tapi begitu keluar di sekolah, pergaulan anak kumaha? Perhatoskeun kepada ibu sadayana murang kali ibu. Terutama ayeuna tos anak-anak tos pinter kana HP. Kade, kan eta ge anu pembulian teh biasana tina game-game anu sifatna non gelut kekerasan. Ayeuna ingin dibuktikan. Padahal eta di Cilacap teh cenah juara tilawah. Di kopea ditewak di kopea meureun yang nyirikeun gitu nya. Teu meunang wayahna. Ena muncul kamari katanya di Solokan Jeruk aya. Oke. Pembulian budak gitu nya. Jadi utang ya. Dirawat di rumah sakit. Nuju diusut cenah sauna teh. Tetep Ibu Bapak perhatoskeunnya bilih aya urang kali anu dibuli ku rencangana sok enggal lapor ka sekolah kak BK terutama guru-guru BP atau napi guru BK supados aya penanganan. Sabab naon? Sabab murang kali anu tos dibuli kenging mental terutama. Selain fisik secara verbal fisik tapi mental luar biasa. Lamun mental namun lagi murang kali psikologina kenging bisa-bisa bunuh diri. Alim sakola teh da sieun teh psikologina kaganggu. Bahaya ngatangna. Tetap lingkungan tetap itu mempengaruhi praktek-praktek anak yang sifatnya melakukan sesuatu hal yang tindakan di luar nalar gitu. Nah, udah mulai muncul ayeuna teh. Orang kedah jadi perhatosan kanggo orang sabab orang garada terdepan Ibu Bapak. Selaku seorang orang tua itu adalah yang terdepan. Makanya di Al-Qur'an ku anfusakum wa ahlikum didik keluarga orang jangan sampai keluar ataupun mendapatkan siksa api neraka gara-gara mungkin akhlaknya kurang baik. Matak diasupkeun ka pasantren ka sakola Islam terpadu ge hayang budak teh soleh dan soleha. Tapi tetap peran ibu bapak punya peran yang sangat penting. Teu meunang 100% nyerahkeun ka sakola begitu saja atapi ka pasantren. Urang tetap kedah ngaevaluasi kumaha si budak di pesantren dan tidak setiap istilahna di pesantren ge tetep posisina aya budak anu bangor mah aya we kesalahan-kesalahan teh gitu. Eta ibu bapaknya. Jadi sori toladan eta wajib kurang diikuti. Aya sesuatu hal yang memberikan contoh dari Rasulullah. Hiji sifat Rasul teh anu wajib kurang dicontoh ngagungan sifat qalbun taqiyun.
hati yang senantiasa bertakwa kepada Allah, takut kepada Allah. Dimanapun posisinya berada, Rasul takut kepada Allah. Sehingga lamun ibu bapak nerapkan qalbun taqiyun ieu, undangan-undangan Allah melalui ibadah salat fardu pasti akan dilaksanakan. Tidak usah mendengarkan perintah dari suami geura salat, Neng. Atanapi anak kepada ibu, atanapi anak, orang tua kepada anak, pasti akan begitu saja. Dengan sadarnya sendiri kita melaksanakan ibadah salat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah qalbunya taqiyun. Anak pun tidak akan melawan kepada orang tuanya kalau sudah memiliki sifat qalbun taqiyun. Namun tadi perlu latihan, perlu pembiasaan. Dan sosok seorang orang tua inilah punya figur terdepan terutama dari keteladanan. Karena diteladan di orang tua. Jangan hanya merintah barijeng teu masihan contoh. Sepertinya Rasulullah kan tidak ada istilah merintah saum Senin Kemis. Rasul mencontohkan sendiri puasa saum Senin Kemis. Urangnya sami. Kamu orang kali jangan ulang ngerokok, hari bapak ngerokok. Jangan ayo sholat ke masjid, bapak cicing we nonton Persib. Gitunya. Enggak angkat yuk diancanda. Biasakan murang kali usia 2 tahun 3 tahun tos dikenalkan ke masjid. Teu naon mau tahu ge. Ngan tetep urang aya bimbingan. Meh anak teh cinta ka masjid, aya nilai-nilai ketakwaan di dinya. Kemudian nu kadua, Rasul ngagungan sifat wajhun malihun. Wajah yang senantiasa tersenyum. Ketemu sama lawan, sama kawan Rasul senyum, tidak pernah sinis. Nya teu aya sifat dendam. Rasul itu pemaaf dan minta maaf kalau merasa salah. Terus Rasul seperti itu. Papanggi jeung musuh senyum. Pendak jeung kawan apalagi jeung sahabat apalagi. Urang kade buktikeun ibu bahwa urang ulah hayang neangan musuh. Kumpulkeun silaturahmi jadi saudara ieu sa RW atau sa RT. RT seperti itu RT 2. RW 2 RT 2. Sim kuning RT 4, sami RW na RW 2 gitu. Jadi saudara, jadi tetangga. Anu tos dibahas, nu namina tetangga teh ka dieuna 40, ka samping 40, ka depan 40, ka belakang 40 rumah. Jadi 120 rumah. Sa RW meureunna nya. Eta teh namina tetangga. Aya nu pupus sok urang takziah angkat ka kalintang saena pahalana. Aya nu teu damang tengok walaupun ceuk paribasana si ibi eta mah si bapak eta mah tara teu apal urang ge teu apal kumaha sosialisasina tetep da eta tetangga urang. Naon nangkena aya feedbackna urang pasti bakal kenging pertolongan ti sasama manusia wasilahna hakikatna ti Allah. Da urang sering silaturahmi barokahna silaturahmi teh kitu. Sami dina pangaosan, dina perayaan Maulid PHB dan sebagainya, di dinya aya nilai-nilai silaturahmi. Jadi wajhun malihun. Perlihatkanlah muka yang sering tersenyum, jangan sinis, jangan baud baik. Terus nukatilu bahwa Rasul itu yadun saqiyun. Tangan yang selalu memberi. Tangan yang selalu memberi di atas. Bukan yadun yang di bawah. Walaupun Rasul secara ekonomi syariatna orang biasa-biasa. Kata malaikat, ya Rasulullah, Allah memerintahkan jikalau gunung Uhud mau dijadikan emas buat kekayaan engkau, siap aku jadikan dengan perintah Allah gunung Uhud dijadikan emas buat kekayaanmu. Rasul nggak mau. Tapi Rasul ingin memberikan contoh kepada umatnya, walaupun Rasul dalam kondisi keadaan biasa-biasa secara harta, tapi beliau kaya dalam hal aktivitas dengan manusia. Rasul memberi, Rasul menolong, tidak hanya berbentuk materi atau kurma ataupun anggur ataupun roti, tapi dengan Rasul dengan tangan merangkul, tidak memukul gitunya. Dengan berbagai macam contoh, beliau adalah salah satu orang figur yang jelas dalam Al-Qur'an. Orangnya sami ngan cek Rasulullah ulah toma ari tomat teh yang dibere ulah ari tomat teh penyakit hati ibu bapak lamun dibere tarima lamun orang hayang dibere ulah ari dibere mah tarima me jadi pahala sodako da batur ge mun hayang sodako tarima ngan lamun orang colonos kieu teh hayang nampan wae ulah orang kudu usaha kembali orang di paribasana jiwa raga ketinggali miskin gitunya tapi terlepas tina ikhtiar pasti ku aloge di rizkian ulah sieun ibu bapak gitunya
Orang walaupun orang bukan PNS, bukan pegawai negeri, pegawai biasa-biasa, tapi orang penuh etos kerja yang tinggi, ibadah yang luar biasa, pasti Allah pun akan memberikan rizki yang berkah. Jangan sampai menjadi orang-orang yang tadi meminta-minta, kan jelek meminta-minta teh. Hayang nate dibere WC tamat solonos atau nabi toma cek bahasa Arab nama tekenging. Ai dibere mah tarima ngan ulah hayang dibere atau minta-minta. Tahu dibere mah dialungkeun kan enggak. Tarima dibere mah ngan ulah maksa minta gitu. Nya jadi pahala oke. Anu kaopat lisanun pasihun, Rasul ngagaduhan lisan yang senantiasa terjaga dari ucapan-ucapan yang baik, sopan santunnya, perkataannya bisa menjaga, tidak menghina, tidak mengejek, tidak membuli tadi. Teu aya sifat-sifat Rasul anu sifatna negatif. Justru Rasul jelas dimaksum ku Allah Subhanahu wa taala, diraksa sehingga jadi contoh, jadi uswah pikeun urang sadayana. Ku kituna ambil dina perayaan Maulid teh setahun sakali teh ulah ngan saukur dongkap pungkul ka pangaosan, walaupun kenging pahala tetapnya, tapi nu langkung sayana urang ambil ibroh-ibroh pelajaran-pelajaranana, urang teh harus mengikuti bagaimana akhlakul kalimah Rasul yang dicontohkan melalui hadis-hadis yang disebarkan oleh para alim ulama, para asatid, para kiai, para ajengan. Eta teh pewaris para nabi, pewaris Rasulullah. Maka urang ge dongkap ka pangaosan teh ingin ilmu-ilmu yang ditularkan oleh para alim ulama teh ngajadikeun contoh wasilah orang tiasa beribadah seperti Rasulullah. Makanya kalau Rasulullah, jika orang pingin mengikuti langkah-langkah Rasulullah, maka pahalana sangat luar biasa. Di antawisna seperti orang dongkap ke pangaosan, banyak pergi ke masjid untuk beribadah kepada Allah, itu sangat luar biasa. Atau banyak kita menunggu sholat setelah waktu sholat, diantawisnya waktu maghrib ngantosan ke waktu isya teh cicing di masjid, kunaon ku pangaosan seperti kieu nyambung tina ba'da maghrib disambung ka isya, eta teh luar biasa saur Rasulullah, pahalana ageng jeung ada pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala, teras diangkat derajat. Ngan tadi niatan kanggo milari ridho Allah, sanes isin ku tatangga teu ngaos teh sanes geumbah eta mah manusia. Cek paribasana orang salah ge pasti bakal ditaluntik, bener ge hayang salahna, kitu sifat manusia. Urang mah sing istiqomah we ibadah kalau Subhanahu wa taala mencari keridhaan Allah. Eta panginten hadirin rahimakumullah, sataacana simkuring tadi gaduh PR ngabahas anu kamari nya, sataacan ditutup ku doa. Hatta nabi bisa pilih aya pertarosan. Jadi ternyata ibu bapak kembali lagi kepada pemahaman 4 mazhab. Yang pertama, Imam Abu Hanifah itu boleh Jumatan sama 2 orang, imamnya beda, khotibnya beda, dengan alasan udur salah satunya. Contoh si khotib teh ngadak-ngadak suarana eueuhan, geus beres khotib teh da gogorogokan khutbahna, tah maka gentos imamna, tapi nu sae oke. Tapi nu udur mah. Iya di pendapat deui eta berkibu Imam Abu Hanifah. Nu kadua saur Imam Malik. Imam Malik mah keukeuh teu meunang. Wajib kudu khotib imamna. Eta Imam Malik, Imam Maliki. Eta mah aya udur rek teu aya udur, wajib kudu khotib imamna hiji berarti. Imam Syafi'i 2 jalan. Boleh 1, boleh 2. Tapi anu sahihna Imam Syafi'i boleh 2. Makanya di Indonesia ternyata termasuk di Jakarta itu banyak yang seperti itu, Pak. Jadi anu khotibna kuduaan, khutbah beda, imamna beda. Terutama sok aya eta teh nya di kota-kota mah pejabat nih hayang khotib, pejabat gubernur dan sebagainya. Tapi imamna diserahkeun ka batur sok aya nu kitu. Ternyata itu Imam Syafi'i membolehkan 2 jalan. Boleh sama 2 orang, boleh sama 1 orang. Kan meureun urang mah ngarasa ruas. Da biasa ge di urang mah ku hiji. Jadi kaget beureunya ya teh bener tah ya. Boleh kamari. Jadi kaget gitunya. Memenak gitunya. Aya di kota-kota mah sok seur, Pak. Memang aya dasarna gitu. Karena tak aneh.
gitu. Ya eta ibu bapak terutama para bapak bilih aya nu ngaraos teu sah kitu nya tetep insyaallah aya dasar hukumna. Salah sawiosna lamun ngajuk kana Imam Maliki jelas eta teu kenging. Imam Abu Hanafi kenging asalkan aya udur. Imam Syafi'i dua jalan. Beliau adalah seorang imam yang punya ikhtiyat gitu. Boleh satu, boleh dua gitu. Namun orangnya kudu ngasih penjelasan Kak. Jamaah tidak bisa tadi kutu apal teh jadi ruas. Jadi permasalahan jadi masalah sieun kena teh timbul pamakruhan teresep ka imam eta gara-gara mungkin secara tidak langsung tidak memberikan pemahaman ke jamaah dulu. Karena nggak boleh Bapak Ibu termasuk orang berjamaah si makmum ngewa ka imam, hukumna makruh berjamaah. Yang jadi imam itu memang kumaha? Makruh gitu nya. Gara-gara mungkin salah paham teh ya. Kedana si imam atanapi anu janten didinya imam kadang ngauningakeun ka anu awam terutami. Aya di kampung-kampung makan urangna ngikuti kebiasaan-kebiasaan. Asa kaget meureunna ningali posisi. Asa kaget. Ternyata ya penjelasan-penjelasan yang sifatnya memang itu harus diberikan dulu pemahaman kepada jamaah. Itu panginten para bapak, para ibu, penjelasan simkuring tos bisa mangga aya pertarasan. Iya tadi masalah doa kunut ya kan sanes salatnya. Kunut teh Imam Syafi'i terutama itu sunat ab'an salat. Jadi masalah nanti kan aya dina waktu doa kunut teh aya waktu doana, aya waktu ngalam Allah. Mohon. Jadi dina waktu ngalam Allah teh pan jempe si imam teh. Jempe imam urang macan masing-masing. Ya, tah upami ayeuna aya jamaah anu ngazaharkeun ausana eta termasuk makruh eta. Terjadi masalah seterus namanya karena mungkin memang aya dua versi. Aya dua versi seperti kamari Habib siapa nuti Yaman teh ada rumah teh Habib Umar itu ada yang dibaca ada yang tidak alemna gitunya dibacakeun gitu. Termasuk kantos di Masjid Istiqlal aya Imam Masjidil Haram aya nu ngaoskeun bismillah aya nu henteu Al-Fatihahna karena menghargai mungkin di Indonesia ngaos bismillah. Sebenarnya bukan tidak baca tapi disirkan. Alamun Bapak umroh atau ibadah haji itu di Masjidil Haram itu bismillahnya tidak dijaharkan. Matapnya tadi karena mungkin awam langsung di sana ke Indonesia temenang Fatihah temenang baca bismillah. Dari Mekah ge baca bismillah. Aya nu kitu sampaikan kan itu. Temenang zikir habis salat. Dari Mekah ge tara zikir berjamaah. Di urang hungkul di Indonesia atau napi di mazhab Syafi'i. Maka posisinya sok nyaeta takut teu apal teh. Dan insyaallah Bapak Ibu guru-guru orang anu nyontoan teh anjeunna pasti ilmuna luar biasa. Termasuk perayaan-perayaan Maulud dan sebagainya. Pasti ada dasarnya. Tidak mungkin menyesatkan kita sebagai umat atau napi masyarakat gitu. Jadi Pak, mangga gitu nya. Ya dan upami mau dijaharkeun teh teu ngabatalkeun berjamaahna. Henteu. Gitu. Imam meureun. Sane masa teh imam apaan ngalam jempe kenapa ina katak di walurnya aya makmum ka kuping ku aya makmum tarik ngaosna dina waktu ngalemna eta termasuk kana ieu. Jadi dina posisi bacaan makmum salaresna mah lamun dugikeun ka kuping ku pinggir ku ieu bisa menyebabkeun makruh bacaan apa sabab ngaganggu kanu sanes. Matakna kan aya kieu Pak Bapak Ibu. Aya jalmi teh anu kaluar suara teh karena ingin husu. Aya nu kitu. Jadi kebiasaan bacaan Fatihah teh rada tarik kitunya ka kuping ku sabelahna. Lamun mah nyebabkeun ngaganggu kanu sabelahna jadi kawer, maka hukumna jadi makruh. Tapi lamun teu ngaganggu mah teu jadi masalah. Tapi emang yakin ngaganggu. Kan posisina saena makmum ketika baca surah Al-Fatihah cukup ka kuping ku nyalira. Tapi ulah dina hate oke. Kaluarkeun ka kuping ku nyalira. Teu kenging ngaganggu di sebelahnya. Bahkan ketika peureum keur salat Ibu, itu hukumnya makruh. Kan sok aya nu peureum dah hayang husut teh. Jadi kebiasaan we nya. Sunatna kan ningalikeun ka tempat sujud. Ketika sujud dibentakeun socat teh. Hukumna makruh lamun
Perem aya wae anu perem teh rek gali kana kahusuan. Jadi biasa, jadi kebiasaan we. Jadi sebuah kebiasaan itunya gitu. Dina hukum asal nama makruh. Perem tapi macangan perem gitu. Itu hukumnya makruh. Sunatna tingalikeun ke tempat sujud ketika kita berdiri, ketika kita ruku, ketika kita sujud dibentakeun eta kalebetkeunna sunnah hayat gitu. Tadi antawisa mungkin tadi bacaan ngalemna makmum ketika kunut eta identik atau napi masuk karena ketika bacaan salat yang makmum rada dijaharkeun bukan dijaharkeun ditarikeun ya, tapi ka kuping gireunana eta bisa menyebabkan makruh kalau mengganggu yang di sebelahnya. Seperti kieu tong jauh-jauh. Ibu, bapak tuang peuteuy. Tepikeun ka kaganggu tah anu di pinggireunna tah makruh hukumna. Keur mah hukum asal nuang peuteuy teh makruh. Itunya lamun peuteuy teu dijeng sanguan kan makruh. Wah ditambule ieu mah si raja peuteuy ditambulan peuteuy hukumnya makruh. Makruh karena itu mengganggu orang yang ada di sebelah kita karena bau teh. Jadi ibadahnya kaganggu, itu menyebabkan hukumnya makruh tapi tidak haram. Jadi padilah sunatnya hilang gitu Pak. Teu batal salat teu ngan padilah keutamaan berjamaah ataupun salatnya hilang karena makruh dilaksanakan pemakruhannya. Saya namakan dina tafsir surah Al-Waqiah di ayat-ayat terakhir kan ada 3 golongan, ada muqarrabin, ada golongan ashabul yamin, kemudian ada orang-orang yang celaka. Orang yang muqarrabin ini adalah orang-orang yang mustabiqun anu cinta kepada Allah, mahabbah kepada Allah dengan sangat mendekati kesempurnaan, mengikuti apa-apa yang disunahkan oleh Rasulullah terutama dan menjauhi perkara-perkara yang makruh, subhat, yang haram. Nu makruh ge teu dilaksanakeun komo nu subhat jeung nu haram. Eta masuk kana level yang sangat luar biasa. Aya oge ashabul yamin tetap masuk ke surga tapi ieu kadang ngalaksanakeun nu makruh, kadang henteu. Nah, model bapak sok ngarokok kan makruh, Pak. Hukum asalnya makruh tidak haram. Karena memang posisi ya madaratnya Pak, madaratna gitu. Hukum asalnya bahkan menurut guru simkuring mah akang wajib ngarokok teh. Jadi akang makan di pesantren lamun ke pasaran terapi keur ngaos teh wajib ngarokok, lamun teu ngarokok nunutan jeung teu bisa konsen karena ilmu. Matak santrina narurutan termasuk simkuring 3 tahun simkuring ngarokok. Ayeuna alhamdulillah tobat ya. Jadi memang hukum asalnya makruh gitu nya. Ngarokok teh teu naon, mangga ngarokok ge da haram ieu gitu nya. Eta panginten panya, aya nu teruskeun di mangga? Iya, Pak Ustaz. Soalnya ieu pada televisi, HP, pesawat, cenah haram gitu. Aya cabi apa kemarin? Eta mah cenah buatan orang Yahudi, cenah kitu tah eta kumaha. Cenah buatan Jepang. Jepang teh cenah agama Islam gitu. Aya buat gitu. Eta mah hubungan antara di luar akidah, walaupun contohna dia bab muamalah, kenging Pak. Orang balanja ka Indomaret, ka Alfamart atanapi anu ngajualna di luar Islam. Kenging asalkan perkara eta teh bener-bener halal zatna. Halal cara ininya gitu nya. Kalau anu dijualna tina bahan makanan yang sifatnya diharamkan oleh agama Islam, daging babi dibelian kurang teu meunang eta mah. Ya memang tergantung posisina orang mampu ngamanfaatkeun henteu. Nah, lamun orang ayeuna teu mampu ngamanfaatkeun justru aya madarat, nah eta kenging tina hukum ngamanfaatkeunna teu tiasa berarti jadi madarat, jadi haram. Ya ada orang posisinya nya termasuk di Indonesia itu banyak madein Cina. Jadi itu kan ada komunikasi atau oh tetep cenah harap abios aya sebagian orang yang sebagian orang yang sifatnya seperti itu. Ya, memang ayahnya ya.
Tapi kan kurang tadi masalah suatu hal yang tidak dicontohkan oleh Rasul tapi ada manfaatnya, silakan kembangkan. Lebat karena syiar Islam oke. Walaupun itu bukan syariat tapi lebih ke arah budaya tradisi yang mungkin dulu digunakan oleh nenek moyang kita. Muamalah pokoknya mah enggak. Orang jual beli jeung non muslim. Oh gitu. Tanya, mangga anu sanes deui? Cekap. Alhamdulillah panginten Bapak Ibunya urang parantos rengse sajam langkung saatos urang ngalaksanakeun ibadah salat maghrib dilajeng ku pangaosan disambung deui ke salat isya berjamaah. Mudah-mudahan kasayan urang sadayana aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala teras ngajadikeun cukang lantaran urang semakin istiqomah terutama dina ngalaksanakeun ibadah baik berbentuk ibadah maqdhah anu langsung ka Allah maupun ghair maqdhah atanapi hablum minanas anu sifatna aya keterkaitan antara makhluk Allah terutama antara urang tatanggi saudara kerabat dan sajabana sehingga urang tiasa rukun tiasa istiqomah dina sosialisasi pikeun terus manjangkeun syiar Islam risalah anu dicandak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantaran kitu mangga urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala terusus tadi kanggo Bu Hajah Imas anu nuju umroh mudah-mudahan sing posisina teu daramang nya sing aya dina kapanampian Allah salamet di Mekahna di Madinahna terus di perjalananana dugikeun ka Indonesia disebatkeun umroh anu mabrurah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Urang anu teu can tiasa ngalaksanakeun ibadah umrah tenapi ibadah haji sing aya panggilan Allah Subhanahu wa taala sehingga sing aya dina istilahna naon izina Allah Subhanahu wa taala aya nasib aya nisab kitu nya aya dinasibkeun syariat ngalakungan jalmi panginten aya nu pangumrohkeun atana panghajikeun kitu nya atanapi secara nisab urang gaduh biaya kanggo ngalaksanakeun perjalananana. Oge kanggo tatanggi urang, kerabat-kerabat urang nuju teu daramang khusus panginten anu sok nakmirkeun ieu masjid. Anu nuju teu damang pamudah-mudahan sing enggal disehatkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Utamina panginten dipamparinan panyawa teh sing sabar, sangten sing ikhlas janten kiparat dosa pikeun jalmi-jalmi anu dipaparinan cocoba ngalangkungan panyawat ya Allah Subhanahu wa taala. Atuh urang sadina oge mudah-mudahan sing dina kaberkahan sareng lindungan Allah senantiasa tiasa istiqomah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakas syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultani. Allahumma zamana zamana marhuman wa tafarruqan badahu masuman. Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wa fiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'alukal ijabah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidina amin. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sakali deui kasayan urang sadaya ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Apunten kasuhun bilaya kalepatan disimkuring. Bila taufiq wa hidayah wa ridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi